Sok nih, ayeuna karena sesi 2-nya bab tafsir. Ya, iya tah, iya tapi. Oh, tadi Mas Tole. Oke. Pangmacakeun. Kajian sesi 2-nya kajian tafsir Quran surat Al-Fatihah hiji sampai ayat 5 tadinya Ibnu Katsir Al-Mis. Tafsir Ibnu Katsir Al-Misbah Hidayatul Insan Depag RI. Kan menjakung digigir. Sok. Dibaca nih. Ya. Anyar di pel. Sok bebas baca. Anyar di pel. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yang artinya Hanya kepada Engkaulah kami menyembah dan hanya kepada Engkaulah kami mohon pertolongan. anu kahiji 5. Ibnu Katsirnya ge Mohon Ibnu Katsir ringkasan tafsir. Sesi 2 kana Iya, Kak. Sok nu ka anu poin kahiji pangmacakeun. Ringkasan tafsir Ibnu Katsir al-ibadah menurut istilah bahasa berasal dari makna azullah. Artinya mudah dan taat. Dikatakan tarikun mu'abadun artinya jalan yang telah dimudahkan, telah diaspal. Dan ba'irun mu'abadun artinya unta yang telah diizinkan dan mudah dinaiki, tidak liar. Induk teh sebenarnya. Sedangkan menurut istilah syara yaitu suatu ungkapan yang menunjukkan suatu sikap sebagai hasil dan himpunan kesempurnaan rasa cinta, tunduk dan takut. Heula. Tadi kan di ayat 5 teh iya kana budu. Nah, budu teh naon ge anu per hurufna eta teh? Iya, hanya kepada Engkaulah Nak budu. na'budu kami menyembah. Nah, nak budu teh asal katana abadahnya. Na'budu abada. Jadi nabudu. Na'budu. Jadi nak budu Kami di, menyembah. artinya kami menyembah. Kawan. Siap kawan ka gunung kawan. Itu. Karena borat kali. Hampura Hampura aduh. Sok. Jadi Anjing brother. cek Ibnu Katsir mah budu teh bermakna azrullah nya. Tadi teh nu non telah digampangkan atau telah dijinakan gitu. Jadi aya perkataan eta naon ge bagaimana dikatakan? Katakan jalan yang telah dimudahkan Dan telah diaspal. ya telah diaspal. Dan Terus? bairun mu'abadun artinya unta yang telah dijinakan dan mudah dinaiki. Cek Tidak bahasanya, liar. Ya. lamun cek istilah syariat. Syarat. Jadi ibadah teh suatu ritual peribadahannya. Bahasa Indonesia ada dasar wakena ibadah, serapan di bahasa Arab. Anu mengandung naon wae ge? Yang mengandung Umpan. himpunan kesempurnaan rasa cinta, Cinta, naon deui? tunduk dan dan takut. Takut. Tah, ibadah teh kudu aya ieu cek Ibnu Katsir mah. Urang Urang keur salat nu kieu we. sakapeung. Insyaallah. Ka Allah gitu. Perlu dikeletekeun. Allah. Dirasakeun yang dikeretekeun. Nya dikeletekeun dirasakeun nya. Ngarasa urang Ngarasa kereteg. Jadi kan salat teh salah hijina ieu teh stop bos. non munajat gitu orang teh keur bercerita bercengkrama keur curhat gitu keur berdialog ka Allah teh tak kudu make rasa ieu kumaha urang ngakabogog kumaha Tim mimiti awalnya ngobrol aya rasa cintana aya tunduk dalam artian menghormati bucin. gitu nya bucin rek naon takut teh nya lamun ka Allah mah cieun kana azabna cieun kana kawasanna mun kabogong mah Sieun teu bogoheun. sieun teu bogoheun Sieun deui. selingkuh. Sieun selingkuh gitu tah urang keur salat ngahadirkeun teh rasa eta gitu kudu nama lamun bisa gitu ayakeun ieu teh da cek Ibnu Katsir mah marana ibadah teh kudu aya ieu tilu faktor Beda jeung kahusuan mah jang serenya. ya gitu salah satu keusuhan teh aya ieu Unsur kahusuan. jadi urang Allahu Akbar ini nu bieu minion sugan manu eta euy jokna dikadinyakeun kan misalkeun kan bieu keur Sia dia mah. Allahu Akbar Kunci teh kepanggih di dia. alah bieu stangna mun mah ulah nu eta euy nu klasik kapikiran gitu Ibadah lain ibadah karena Allah. lain maksudnya lain haram tapi mun bisa gitu udah aya jelema mah nya sarua urang ge can bisa salat gitu mah kan usahakeun balikeun deui gitu urang teh keur salat ya keur komunikasi gitu jeung Allah teh balikeun deui gitu elingkeun deui
Dispo kan sendal ada sendal. Amun carita Mang Ibing ini deui ngareuna teh. Allahu Akbar, Allah eta sendal. Nya. Tah sih kitu lah. Meriling ke jalan tukang. Bisa kapungan Kopi, ke solat teh nu leungit poho teh kapanggih ingat oh didinya Nya terjadi masalah. Ngalamun nyari ngulang ya. Mending keneh curhatkeun we. Ya Allah abi teh nembe teh gaduh artos sakieu ngan hilap deui di mana gitu. Bari jeung babacaan teh gitu hate teh. doa. Atas kuasamu, atas engkau segala mengetahui. Tolonglah hambaku gitulah kasarna mah. Bari mending keneh curhatkeun gitu daripada orang Entry admin. mikir bari jeung ngahulang tarik gitu. Entry admin. Entry. Non, iya admin. Mikir tarik kena tagihan, Bang. Ya, Baca deui ge selanjutnya ge. coba pun tiap pokok kunci salatnya. Selanjutnya, objek didahulukan dan diulang untuk menunjukkan penegasan dan pembatasan. Hanya kepada Allah semata, tidak membuka kemungkinan pada yang lain. Mengajarkan kita untuk berlepas dari syirik dan sombong. Tah. Kan kamari bahasa pertemuan kahiji tata bahasa Arab mah lamun urang mah subjek buhi nya. Predikat Age. Karena merokok. Dah papi datang. Objekna Stop. normal boro. geus di teang jam 4 teh kaberangan Weh, keneh. hawa euy. Komo ti di teang ieu. Lawan Indonesia mah kieu kan tata teh subjek, predikat, objek, keterangan, buhi, merokok, Marlboro, diargas. We bahasa Arab mah fiil, Lazim, terus fa'il, faul. Bahasa apa? Ente me inget orang gitu. terus maf'ul. Faul tuh. Ayo ulang. Fiil teh ieu non keterangan predikat atau kata kerja. Fiilna misalkan teh geus ngarokok tapi ku kulaten da urang eta apa geus ngarokok naon? Sudah udud. Rokok teh sajarotun, ngarokok bisa Sigaret. ngarokok di sini. Sajarotun mah sejarah. Tangkal. Fa'il teh sama dengan subjek buhi. Amun maf'ul mah objek Jek nama boro. Marlboro. Ieu mah dieu tuh. Bisa angke kadina make keterangannya. Isim makan, isim zaman itu keterangan waktu, keterangan tempat. Oh ngarokok di mana misalkan gitu. Jadi mun masyarakat mah kieu ngarokok buhi Marlboro gitu. Dibalik sih. Jika kamari doroba yadi terus ayeuna misalkan age doroba geus neungeul yadi kasih age kieu susunana teh kata kerja heula non Pegawaian pagawean heula terus tes subjek terus objek Kumaha contoh kata teh. Misalkan si Yadi geus neungeul si Age jadi geus geus neungeul. neungeul yadi kasih age Oh. gitu. Jadi Atau lain erek neungeul jadi kasih age kumaha bentuk ieu fiilna kata kerjana nah erek pasten erek non erek masa lampau ke sekarang atau masa depan gitu kayak Karena rumus. penegasan mulanya, jangan sep. Lain penegasan emang beda kieu. brah ya malah gua. Polana gitu. Sekolahna SPOK. ieu na Jadi fiil keterangan fa'il heula, maf'ul keterangan heula. Pial naon eta teh? fiil fa'il Maf'ul. Make ieu, Fa'il, make fa'il. ulah mundul. Si Api kaberangan ge ngartieun. tapi di dia aya kasus lain Kumaha? ieu heula Meh jiga sekolah agama kudu make meja. Tah. tah Darah nyangan-nyangan. Sekolah agama. iya kak nak budu ieu mah ieu heula objek heula hanya kepadamu ieu nun teh kata ganti jamak kita semua gitu kami ieu nak budu tina kata tadi ibadah beribadah
Itu bahasa Quran, bahasa Arab, Bahasa Arab. Bahasa Arab. Bahasa Quran. Kan Quran teh bahasa Iya, Arab. objek. Bahasa Indonesia urang. Lain, Iya, jelas. iya predikat. Iya subjek. Urang jadi poho di kana Indonesia. Iya Urangnya sarua predikat. Iya, Iya, Kak. iya sabaraha nama tah. OSP. Objek nanti K sabaraha nama. KT kata ganti untuk kamu yang ada di sana, yang ada di hareupeun. Kamu yang ada di sana. Kata ganti orang pertama tunggal. Heeh. Iya Kak, kepadamu Buhi. Iya mah hanya artina teh Hanya kunaon ente siga kieu gitu. Tapi ieu heula hanya kepada kamu hanya padamu kami beribadah. Kusabab tadi ge baca di ge. anu mana banyak. Objek didahulukan. Objek didahulukan dan diulang untuk menunjukkan penegasan dan pembatasan hanya kepada Allah semata, tidak membuka kemungkinan pada yang lain. Mengajarkan kita untuk berlepas Geus dari heula, syirik geus dan heula, sombong. Nah, ieu teh hayana dina mun dina ieu mah ilmu bayan kamari gini. Bayan. Ya motor penjelasan. Jadi lamun objek diheulakeun ieu teh menunjukkan penegasan bahwa emang benar kepadamu gitu. Misalkan contoh kieu. Si Bawang jeung Riris, si Bawang teh. Neng, AA bogoh ka Neng. Geus. Cek neng. Kalau ka dibalas. Cicing heula Riris. Anu kahiji Neng AA bogoh ka Neng heuh. Terus kata kadua ngan ka Dede hungkul. Neng dedenya bawa urang. Ngan ka Dede hungkul AA bogoh beda teu. Sarua tapi penegasan. Sarua makna nama. Beda lamun Neng AA bogoh kan D AA bogoh ka Dede tapi AG bogoh ka Cemai saja. Tapi AA bogoh tapi AG bogoh lamun Kan udah reket heeh. lamun objekna diheulakeun ngan ka Dede hungkul AA bogoh berarti ka batur mah geus aya di kemungkinan gitu. Penegasan. Penegasan. Lamun misalkan teh disunut kurang. Geus tarima we. Sieu salah 100 kali bener sekali geus sotoy botak. Ompong. Kata kunci Iya. Cicing ompong Ya, mah. siap. Kosongkan gelas. Misalkan ya tah. Kopi aya dua. Siap. Urang beuki kana kapal api. Tapi urangnya beuki kana ieu. Tapi lamun kieu mah ngan kapal api hungkul anu ku urang dipika beuki. Jadi dia geus moal mungkin dibeuki-beuki Satu-satunya. gitu. Jadi the only one gitu. Oh, yes. Tah eta maknana objek didahulukan. Iya ka teh gitu. Jadi moal aya kemungkinan lain urang beribadah kanu lain gitu. Jadi kalimatna dikieukeun. Dipatenkeun lah. Heeh. Dimantapkeun. Mantap. Padahal mah pola umum mah Padahal pola umum mah pasti nak bodoh heula. Nah, bodoh. Heeh. Urang aku beribadah iyaka kepadamu. ieu mah. Kan ieu heula tah. Nya, mantap. Predikat heula itu kan ieu sama dengan predikat. Ieu sama dengan subjek, ieu sama dengan objek. Jadi PSO tapi ieu mah OSP gitu. Terus aya deui iyaka na'budu, aya deui iyaka 2 kali iyaka nasta'in. Ge nu dina terjemahan per huruf naon ge? Wa iyyaka nasta'in wa iyyaka dan hanya kepada engkaulah nasta'in kami mohon pertolongan. Dan hanya Tah, kepada Sarua balik. kunci nama tina kepada barunya siap. nya hanya kepada aya tina nah. Ya penghapusnya ini Siap, mantap yang siap. Mantap. Mantap. Goreng tulisan teh. Ulang mah nyantai tah. Siap. Karek datang nu euy. Kalau kurang disunut sih ompong mah. Botak. Keingetan ibu ieu ompong. Ya tuhnya ku Indonesia lah we. Ulang masalah ompong. Ieu botak juga si Ian. Ian Di kopean. Tah ieu ya kata hiji Di kopean. Siap. ieu di kopi aja teh. iya kana budu terus aya di dia. Ya kan Iya ka wa iyyaka nasta'in. nasta'in. Nah, misalkan hanya kepadamu aku menyembah dan hanya kepadamu aku meminta pertolongan atau memohon. Padahal lamun kieu ge bisa iya kana budu wa nasta'in hanya kepadamu aku
menyembah dan meminta pertolongan. Heeh. Kunaon bet aya Iya, dua. Kak. Ya ge jeung penegasan deui bahwa si nasta'in oge sama iya Kak gitu. Hanya kepadamu juga ya. Misalkan hanya kepadamu aku non menyembah dan aku dan misalkan meminta pertolongan. Tas minta pertolongan oge dikunci ku iya kanu kadua gitu. Si ieu ge teu leupas tina hanya the only anu ieu ge nu nasta'in oge dikunci deui ku iya kanu kadua gitu. Da sini nong cenah gambarna teu muncul tah. Hi gambarna teu muncul. So aya nu bisa mere contoh tetapi ku kahidupan sapopoe hanya padamu tapi aya dua. Misalkeun naon? Kela. Ge, Naon? bisa kata pecah tombol ieu mah. Ya aku copy deui wae euy. Nya. Aya teu gambar? Yang copy deui wae. Hanya kapal api dan Ma. hanya rokok Marlboro Aya anu ge. yang diudud Aya sadidinten. geus aya. Ayo nong. Aya geus. Nong aya. Nong. Nya siap. Gitu bisa tuh. Misalkan hanya pada ayah aku minta uang. Hah? Oh, Kumaha, abah, kumaha? Bawi rantai teh. Abah Wiranta? Oh. Siap, Abah ya, masuk sih. abah. Abah saha? Abah geura ngawas. Oh, kumaha abah? Abah ngaos. Nges. Lanjut yang play. Aku mau minta uang dan hanya kepada mama. Aku minta pulsa. Siap. Siap. Mama tahu sendiri. Siap. Nges Jadi bang. lamun minta pulsa teu make hanya kepada mamah deui bisa jadi Minta pulsa mah mah sararea. apa oge bisa gitu. Siap, mantap. Jadi dikunci deui nastain ge ku iya Kak. Ya. Itulah. Jadi teu sapati-pati aya cele huruf eta teh mengandung makna gitu Quran mah. Teu mantasna meureun kieu meh puitis teu bisa kitu gitu. Ge baca deui ge selanjutnya poinna. Dalam ayat-ayat sebelumnya menggunakan format orang ketiga. Sementara dalam ayat ini menggunakan format orang kedua. Nah, Ini besok nan. ini Beda menunjukkan suasana face to face dengan Allah, dekat dan hadir di hadapan Allah. Ayat kok artina unggul we. Ayat nu kahiji naon kok? Artina unggul. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Eta urang ngobrol jeung saha tah? Jangan Allah aja. Tapi ya. Pada hakikatna gitu. Tapi kan eta mah porbatna urang ngomongkeun Allah, tapi Allahna lain di hareupeun urang gitu. Sok deui deh grade ayat ke ayat selanjutnya. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Terus Nu kedua, kedua segala puji bagi Allah, Tuhan seluruh alam, terus nu katilu yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. geus. Eta mah urang nyarita kan sabenerna mah gitu. Tanpa penghayatan mah urang nyarita. Urang misalkan memulai ngaji dengan nama Allah. Anu Allah teh anu Maha Pengasih Maha Penyayang. Terus anu non memilih anu non Yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. menguasai alam semesta gitu. Jadi lain orang face to face ngobrol jeung Allah eta mah. Tapi khusus di ayat nu ieu iyakah hanya padamu. Sakeun si Buhi tacan aya. Ge urang kamari ini si Buhi. Bangeur nya rokok dibere, wudu dibere, wudu teh sareng rokoknya. Siap, bae salagi. Bae guru kalau bae. Si guru. Siap. Siap. Betul salah tuh. Kamari diajak seminar, kantong dibere, power bank, nya duit. Kopinya. Papen di seri ya. Geus. Terila datang si Buhina. Nyihi urang mah ngan ka maneh hungkul urang mah erek ker, ngan ka maneh hungkul urang mah erek bela teh. Soalna maneh geus berta. Jadi iya ka mah urang porobata teh langsung Face itu to face, ya. tidak menggunakan kata ganti orang ketiga untuk menggunakan kata dia atau mereka, tapi ka itu kamu anda gitu. Hanya padamu. Eta menunjukkan bahwa ibadah urang jeung pertolongan urang teh emang urang keur ngobrol jeung Allah eta mah gitu. Yang ditunjukkan ke Allah. Lalu mana hanya kepadanya gini ngannya. Heeh, lamunnya mah lamunnya mah kanannya biasa aya kata gantina emangnya artina, tapi ieu mah ka misalkeun nya mah naonnya. Kayak lah Kebesarannya. Heeh. Kebesarannya.
hanyunya. Siap. Guru pakai tele cai lah. Ya. Kopi beak. Kopi beak. No. Ada wae gerage tuh. Ya. Kopi beak sih aku geus enjoy. Terus tanding ke pitang jutanana anu masih kene poin we eta. Kurang aja ya Allah. Ini menjadi salah satu sebab Hajinya koreksi. Eta mah atas diseterap dah atas. Siap, Abah. Kumaha ge? ini menjadi salah satu sebab Al-Fatihah wajib dalam sholat. Dijelaskan juga dalam hadis, aku bagaikan sholat bagiku. Oh, tah geus heula. Tah ieu salah sahiji lain argumen, salah sahiji aspek pendukung bahwa Al-Fatihah teh kunaon wajib dalam sholat karena aya kalimat eta ya kana wudu aya kana stain. Eta teh can diasupkeun kana materi bahwa aya hiji keterangan bahwa Nya kan jadi turun tah. Aya anda ngamankeun heula bisi teu fokus. kalam bahwa ruhna Al-Qur'an itu adalah Al-Fatihah. Geus mah fokus ya. Jeung ruhna Al-Fatihah teh dina ayat kalima ieu, ieu kana wudu aya kana stain. Ini di mana? Aya keterangannya. Jadi yang ngayekeun bahwa sholatnya face to face nya. Heeh. Yang sering Jadi ya menjelaskan bahwa urang keur sholat teh bahwa urang teh bisa Emang- interaksi langsung. heeh. Matak aya pertemuan ayeuna teu loba urang mah hiji heula ayat ieu soalna rada spesial gitu. Jeung tadi kayak menjauh naon? Anu mana menjauh. Hah? Oh, eta ini menjadi salah satu sebab Al-Fatihah wajib dalam sholat. Dijelaskan juga dalam hadis, aku bagikan sholat bagiku dan bagi hambaku menjadi dua bagian. Tah eta. Aya sahiji hadis anu nyebutkeun bahwa Ini deket kosan asik. ketika jelema salat teh, ketika maca Fatihah cek Allah teh eta ibadah teh dibagi dua, aya keur kuring cenah, aya keur hamba kuring cek Allah teh. Lamun keur kuring nah hadisna teh ketika hambaku berkata Bismillahirrahmanirrahim, saksikanlah malaikat bahwa hambaku sedang memujiku, sedang membesarkan namaku gitu. Terus Malik Yaumudin, saksikanlah para malaikat bahwa hambaku telah memuji, telah mengagungkanku gitu. Semuanya terus we. Non? Udah cimol dah pikiran. Oh. Lain karena sih. Nah, Tah terus ketika iya kana mudua iya kana stain nepikeun ka handap poho deui nya na euy. Pokona mah anu ka handap nama kan ihdinas siratal mustaqim. Bahwa hambaku telah menunjukkan meminta kepadaku untuk ditunjukkan jalan yang lurus, maka aku akan berikanlah dia gitu. Hidayah atau naon gitu. Jadi anu kahiji mah keur Allah, nu kahiji keur hamba Allah. Jadi teh proses dialog gitu. Urang maca bismillah teh ku Allah teh dijawab sebenarnya mah gitu. langsungnya pasti. Lamun urang matakna cek para sufi mah ruhna ibadah teh sebenarnya mah khusyuk, meskipun khusyuk tidak termasuk dalam rukunnya, teh khusyuk ge sah-sah wae. Oh, sah. Sah wae. Da ari khusyuk mah Masukkeun jadi rukun walah. Rada berat. cek para sufi mah teh nu penting teh khusukna. Puasa dong gitu. Kirain aku mah kalau misalnya sholat tapi itu khusus enggak dapat. Sah sholat. Sah mah. Ya, Anu doraka mah anu husu teh sholat. enggak ya. Tapi yang dapatnya apa kan? Monusu sampurna. Mun suma lebih mantap lah gitu. Kan teh bintangna. acarana face to face jeung Allah. Nilainya A+ gitu. Tempo. Tapi lamun ieu mah kan sok lulus sungkul cenah naon nya. Heeh, lamun memenuhi rukun mah. Kira-kira searching hadis nanya, pokokna mah Al-Fatihah teh salah satu bentuk dialog gitu. Bismillahirrahmanirrahim, Allah teh ngajawab, Ar-Rahmanirrahim, Allah ngajawab gitu. Terus. Nah, jadi ketika orang geus apal ieu teh cobaan praktekeun salat gitu. Nih, jakep tekoran nu doa ya. Cenah naon? Pandi tiap kelas kayak aya murid bangor. Aya murid nu comel. Bener. Misalkan Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah abi ngawitan netepan naon kalayan nyebat asma Allah gitu anu Maha Pengasih Maha Penyayang gitu. Hampura misalkan mun abi poe ieu loba dosa. Ar-Rahmanirrahim, Malik Yaumudin anu memiliki hari pembalasan hari akhirat.
ampun paralun gitu. Siap. Abi mah rumawa seueur dosa mugia dengan rahmat dan karuniamu engke di akhirat teh urang digampangkeun tah. Cobaan nyepan gitu geus apal mah gitu. Artina. Dan sholat teh menghindari kita dari ieu nya mun kadana nakir. Siap. Gempur aja dah. Ngeus dicap murid banget sih eta. Cepina Menghindari malaikat. Lain naon? Menghindari naon biasanya bener urang mah. Keji dan mungkar. Oh, naon eta bahasa Arab teh? Anil pas. Anu pasya wal mungkar. Tah eta. Ada blok dah. Ada rewa dah jadi jauh. Tidak, Oke. tidak kapan. Lanjutkan baca materi. Dilanjutkannya. Ini menjadi salah satu sebab Al-Fatihah wajib dalam sholatnya. Tadi dijelaskan juga dalam hadis, aku bagikan sholat bagiku dan bagi hambaku menjadi dua bagian. Ibadah itu maksudah tujuan, sedangkan isti'anah meminta tolong itu wasilah perantara untuk mencapai tujuan gitu. Wasilah perantara. Nah, budu. Nah, budu. Nah, budu sama dengan naon ge? Nah, wudu kami menyembah. Eta naon tadi? Karunya gitu macam wae. Baca deui sok baca deui. Anu mana nu Baca deui. ibadah itu maksudah tujuan Tujuan tah. Terus almunastain isti'anah meminta tolong itu wasilah atau perantara untuk mencapai tujuan. ieu mah perantara Wasilahnya. atawa sarana anu berhubungan jeung eta we. Cukang lah. Tadi heulakeun na budu teh kunaon? Na budu teh kan ibadah. Ieu mah ibadah. Ieu mah permohonan. Jadi aya tujuan aya sarana ieu kan nu ieu non sebagai tujuan. Ieu nu diutamakeun mah gitu. Ieu nomor 1, ieu nomor 2. Jadi sama memohon teh orang kudu ibadah heula gitu. Gawe heula. Gawe heula, karek buru. Soalnya tujuan mah ieu. Ibadah teh ulah digambarkeun salat jeung puasa unggul nya, urang gawe ge ibadah gitu. Urang nulungan batur ibadah. Urang mere ka batur ibadah gitu. ngarokok Nyen seri Ya. batur teh ibadah. ibadah. Jadi lamun segala aktivitas urang anu positifnya tentuna anu ngadatangkeun manfaat yang batur. Samarana mah eta ibadah gitu. Jadi lamun bisa mah niatkeun we gitu. Niatkeun ibadah nulungan batur. Ibadah naon urang rek init gawe. Ngawin randa ge jihad cara lain. Ngawin randa jihad cara lain. Hayang sih. So atuh. Ibadahnya Ibadah. kata. Tadi Cobleng. sama benar. Jadi ieu kudu rada diheulakeun gitu daripada urang ngan saukur memohon unggul. Jadi tujuan sholat urang teh sebenarnya ibadah heula. Erek ibadah non secara vertikal atau ibadah horizontal gitu. Hablum minanas, hablum minanas. Siap. Pinter itu. Jadi bisi aya nah doa urang teh asa teh dijabah berarti ibadahna can bener gitu. Sanu apa kudu nalipak kadinya ulah nebikeun ka ulang ngucapkeun gitu mah. heeh bisi matakna Allah teh nah teu adil gitu. Misalkeun urang hayang kawin jeung si eta teh Alah curhat asal. bisi. Mana bisa mah ulah. Siap guru. Ulah. Oh yang telah pergi. Coba jangan. Kayak sesen nyanyi mah. Kayak jinap salah. Salah beda server. Lagam naon, lirik naon mantap. Siap. Jadi kayaknya pembahasan selanjutnya bakal aya bahwa itu salah satu obat. Contohnya eta gitu. Cold. Lamun urang teu nalipak anu ieu geus kudu gelo atuh euy teu jadi kawin teh.
Bener tuh, siap. Terus kudu kawin gelo jadi. Arabnya Arab eta mah. Terus Ge, selanjutnya Ge. Pesawat ya. Ya Allah, wae. Nun jamak pada nasta'in bermakna saya pribadi dan mengatasnamakan saudara-saudara saya yang lain. Sehingga ibadah saya pribadi juga menjadi kebaikan bagi orang lain. Itu yang referensi. ulah dihanap. Ulah dihandap di luhur. Siap. Gak boleh sejajar dengan kaki. Siap. Karinya nu dilebak we. Siompong Ya bener. Gak opini. Nah, ieu teh nasta'in ieu nun di dieu teh sebagai kata ganti kami kan. Kami menyembah. Mohon pertolongan. Nun jamak. Kan aya aku memohon nasta'in atau nabudu ge eta ge. Nasta'in. Nasta'in. Nasta'in Terus naon deui ka itu teh? meminta pertolongan. Heeh. Nasta'in bermakna saya pribadi dan mengatasnamakan saudara-saudara saya yang lain. Sehingga ibadah saya pribadi juga menjadi kebaikan bagi orang Jeung lain. nabudu sabaraha mah teh kaasupkeun. Menandakan ai kami mau dan jamaknya asli. Nah, Kami jamak. lamun ieu pan aya kabeh teh 14. Heeh. Kata ganti bahasa Arab mah taya anu kata onon orang pertama mangan aya 2 an aya Saya budu jeung nak budu lamun budu mah aku menyembah lamun nak budu mah kami menyembah gitu. Ieu mah bersama urang jeung sekitar pribadi urang. lain. Saudara. Lebih sangat uang ini. Ieu bisa astain terus tastain itu bisa dirubah-rubahnya kumaha orangna bisa Awewe. bisa aku laki-laki memohon atau aku perempuan memohon mungkin huruf ieu mah kabeda. Bedanya. Dirubah. Aku Yasta'in. berdua bisa beda jeung Berdua aku semua. berdua wanita, aku berdua dengan laki-laki bedanya. Beda. Beda. Ya, siap. 14 eta teh. Siap, Kamari siap. mau ngaji bisi padaho. Mantap. Siap. Kunaon ieu make kata ganti teh bahasa Arab mah domir nya. Domir. Kunaon make domir jamak kusabab ketika orang ibadah teh orang mengatasnamakan babaturan orang gitu saudara-saudara orang jadi ente ya Allah abi ibadah tapi ya Allah abi sadayana gitu. Rencangan abi keluarga abi Dulur ya. Siap. dulur abi Siap. sadayana ge menyembah ka Allah gitu sadayana ge nasta'in meminta pertolongan jadi ibadah pribadi orang ge membawa kebaikan gitu ke orang-orang di sekitar orang mana Lain pribadi sorangan. sehingga ibadah saya lamun misalkeun teh urang iya we misalkeun teh mengatasnamakan samit jeung pribadi urang ka Ciakar misalkeun teh Pak Ustad ieu aya Kopi. kayak abi nyana kopi angge Pak Abi, Ustad Abi. tapi Ustad ieu ti Samit. barudak samit aya ieu beda kan Beda. anu teu milu oge bisa kabawa alus sok sanajan sarua teu milu gitu urang umpul sorangan tah eta maknana make ieu kata ganti jamak urang salat sorangan oge bisa membawa kebaikan pada orang-orang sekitar gitu saudara urang Doakeun. saling ngadoakeun salah sajina ieu gitu geus ge beres ge Kita bertemu di doa. Aya ringkasan tafsir kali itu. terus naon deui tafsir naon deui eta Ibnu Katsir nya Ya al-misbah aya nama. Dia mah al ibadah nah Ibnu Katsir. naon atuh Iya anu. Al-misbah ge. Habis banget ya nama. Aya nama al-misbah. Al-Misbah. Oh, siap. Mantap. oh ini kita sih agak capieun Nah, Tak si beuh cenah. Botak. al-misbah bener al-misbah. Ka urang wae. nah gantian Ayat-ayat sebelumnya terdapat banyak pujian. Pada ayat ini baru ada permohonan. Dapat diambil pelajaran bahwa ketika kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, pujilah Ia terlebih dahulu dan tanamkan dalam hati kebesaran Allah. tah Terus ya, Seth? geus salah hiji lah Halaman 8, Riz. Muka 8. Telah Gak diedit. bisa ya. Bisa sok. Asal diajar sok. Duit sok. Tanya pan. ya ayat kahiji kan Bismillahirrahmanirrahim
orang memuji. Hmm. Ayat kedua alhamdulillahirabbil alamin. Orang memuji oge. Malik yaumidin. Orang memuji oge mengagungkan Allah gitu. Tages jiro kali muji karek kayak aya kata nas iya kana budo iya kana stain karek aya permohonan gitu. Jadi cek al-misbah mah Al-Qur'an itu mamatahan ka urang. Lamun rek menta teh puji heula nu merena gitu. Dalam hal ini Allahnya. Jadi ketika non orang ujuk-ujuk ya Allah misalkan teh orang yang pamajikan opat gitu. Misalkan Ibu, ayah. mantap. Atau ulah pemajikan lah mah bener jeung sodik mah kana pamajikan we. Ya Allah misalkan orang hayang kabeuli sapeda misalkan. Amin. 5. Tah samemeh nyebutkeun hayang meuli teh urang alusna mah muji heula gitu. Mata tradisi-tradisi ulama baheula mah sok aya tawasulan heula. Sok aya hadiahan heula. Eta teh salah satu Pujian. naon etika urang gitu. Urang oge lamun erek menta ngahutangkan ka itu ka dieu heula gitu. Akhirnya begitu Basa-basi heula gitu. Ngarayu heula. Bubuka. Jadi ulah padu coplok gitu meskipun sebenarnya namanya teu nanaon gitu da cek Allah ge sok we minta tolong mah gitu. Kan urang selaku hamba pantes teu gitu. Minta tapi tanpa memuji. Naon terus lanjutanana? Kata jamak na budu bisa juga bermakna pengakuan atas ketidaksempurnaan kita dalam beribadah. Dengan demikian kita berharap dimasukkan ke dalam golongan orang-orang yang lebih baik. Saya balik kandi karena nuhun nya. Parek ieu mah dipusuk-pus nya itu. Siap. Baik atulah guru mah ulah kultur. Kamu aya pembicaraan. Udah mukul truk cicing guru Nah, mah. iya nun ieu kan tadi teh sebagai kata ganti jamaknya. Lobaan kita kunaon ia dipakai jamak aku menyembah kepadamu. Ieu teh menunjukkan bahwa urang lamun ibadah sorangan mah maksudnya urang lamun berbicara mengatasnamakan pribadi mah teu sanggup gitu kalau teh aku ibadah urang gitu balik gitu. Jadi ya Allah abdi sadayana ibadah teh supaya urang teh diasupkeun kana kelompok-kelompok urang nu lebih baik. Bisa saling melengkapi ya. Misalkeun urang ada ka Pak Perdi tapi sorangan misalkeun teh. Pak Perdi ieu kieu. Saha maneh gitu tapi lamun abdi rencanganna buhi di komunitas naon anu kamari ieu. Oh nya tuh. Kana da dieukeun nya. Rada pede urang teh. Aya ngaran buhi. Heeh. Jadi non pelajaran nama mudah-mudahan dengan orang mengaku banyakan teh orang diasupkeun ka golongan-golongan orang nu baik gitu. Amin ya Allah. Misalkeun naonnya orang mun meuli baju hiji pasti ditaliti heula geuning. Bisi aya nu soeh, bisi bodrelanana kumaha, bisi sablonana kumaha. Lamun meuli kodian di tempat hiji mah. Awewe mah perempuan. Cari awewe. Serius. Contoh gitu ya malah kebanyakan orang kan kodian mah langsung kaos mah. Rokok gede ku aing itu. Mudah-mudahan orang ketika berkomunikasi jeung Allah teh dikodiankeun jadi teu diteliti urang teh saha lamun diteliti mah urang ibadah urang teh ieu keneh gitu. Beres gitu, cawerang era gitu. Sugani disilapkeun ke orang-orang nu soleh gitu. Urang mengatasnamakan orang-orang lain teh gitu. Tinggal masuk dewe kayak aya. Atawa orang diundang ka hiji acara mengatasnamakan pribadi mah saha maneh gitu. Tapi mun abi alumni naon misalkeun teh. Sebuah organisasi nu terpandang mengatasnamakan gitu. Urang teh teu pati era teuing datang teh gitu. Da soalna sebagai gitu. Teu ngasaukur jadi runtah kali itu teh gitu. Sok sanajan urang emang runtahnyaan gitu. Naon deui lanjutanana? Ajaran Islam adalah ajaran kebenaran. Kegiatan Anda Kebersamaan ya. Oh, kebersamaan. Siap. Yang merosakan. Kegiatan Anda pribadi hendak tidak terlepas dari kemaslahatan banyak orang. Nah kan dari tadi disebutkan bahwa aya non kata ganti pertama jamak kami kita
menunjukkan bahwa Islam mah emang agama kebersamaan gitu. Memprioritaskan kepentingan kemaslahatan banyak gitu, daripada kepentingan pribadi. Jadi bisa diambil pelajaran entengan saukur dina salat tungkul ibadahnya ibadah formal, tapi dina ibadah sehari-hari bersosialisasi, saling tolong menolong gitu, ulah nyusahakeun maksudnya ulah nyieun rugi batur. Tak aktivitas orang teh kudu memperhatikan eta gitu, sanggeus salat teh. Ji kira-kira aktivitas orang ngarubikeun batur nguntungkeun batur gitu. Rada ditimbang-timbang lebih loba maslahatna atau madaratna gitu. Meskipun secara kasat mata alus gitu. Misalkeun urang ngaji tapi keur di pasar gitu. Ngaji geus bogoh alus ku aku mah ge. Ngan di pasar gitu. Kira-kira maksudnya ngojay make baju koko ya tuh. nya bisa eta mah. Saya mah sempatkeun gitu kemarin. lain sealus-alusna ngaji ketika ngaji urang ngaruginya ngamaslahatkeun ka batur gitu misalkan ngaganggu nu transaksi lah terus teh non bacaan urang kan kuduna mah diregepkeun ku batur ngadengikeun teh jadi ngalecehkeun Quran gitu mending ulah gitu tayangan tempat anu memungkinkan di musola ke di mana gitu 3 karaokean tengah peting barunya. heeh sakirana Ngaganggu ka batu. pengajian jam 12 beting karena speakerkeun mah mikir-mikir deui gitu udah sanajan alus tapi ngaganggu ka batur mah bisa jadi goreng gitu soalnya dina kaidah usul fikih mah antara ngalah alus jeung nolak anu goreng heulakeun lah nolak nu goreng gitu ayeuna pengajian alus jam 12 beting misalkeun teh kana speaker alus ngabejakeun kebenaran tapi di samping aya kagak ngagung ka anu lain heulakeun heula nu ieu gitu Mabok ti beurang. naon eta Nya tolak gitu, mun ngajakan mabok ti beurang. arek penting oge tolak ya. Siap. Mabok teh maslahat. Ya Nah, maksudnya eta kan ya. waktuna beurang gitu, tapi mabok mah ulah gitu. Berbicara kemaslahatan yang mengganggu. Ajaran Islam mah ajaran kebersamaan. Jadi mun bisa mah gitu di bebeje lah apapun aktivitas orang perlakuan fisik atau obrolan gitu atau bahkan kereteg hate gitu. Ditimbang-timbang ya. Alusna sakumaha, gorengna sakumaha gitu. Oh, lanjut lah. Siap. Nak budu dari kata nak budu bermakna 1 hamba sahaya, 2 tombak kecil, 3 tumbuhan harum. Kata aya contohna teh dituliskeun. Dari 1 hamba sahaya melaksanakan perintah menjauhi larangannya. Tidak boleh menetapkan sesuatu ketetapan di luar izin Allah. Ketika melakukan atau merencanakan sesuatu dengan berucap insya Allah. 2 tombak atau alat. Kita dapat dijadikan alat sebagai pengingat orang lain dengan balasan baik dari Allah Subhanahu wa taala. Tumbuhan harum. Peribadahan kita harus memberi aroma energi positif bagi orang lain. Tah, di bahasa Arab mah biasanya satu kata teh bisa banyak makna gitu. Di orang ya sebagian kan anu masa apel karitu jeung apel bisa terus teh naon deui. Tahu Bisa. makanan, tahu yang tahu apa jeung tahu dahareun gitu. Tempe Iya, Ge. jeung tempe. Siap. Abada oge. Aya beberapa makna gitu. Egi jeung si Beni. Anu Jadi cagur. siap. Punten siap lah. Sok. Jadi nyakin nepi da eta mah. Di Ultima Scope we. Siap ulti. Anu kahiji hamba nya Abdul teh hamba Abdul. atau asisten pembantu non bawahan non lah anu semakna jeung nu kitu gitu. OB lah. Heeh. Abdul. Mbak Syahaya. Jadi lamun non orang mengambil makna abid itu adalah hamba, orang kudu memposisikan orang kalau teh sebagai hamba gitu. Oh, orang rendah. Kecil. Anu heeh. Contohna misalkeun teh bayangnya pembantu tenan naon? Bae cenah naon. Ketika cek majikanana wayahna euy malam minggu ulah wakal libur da dari kontrakna emang aya misalkan dina sabulan teh kudu aya lemburan sakali atau 2 kali malam minggu ayeuna kudu lembur gaji ditambahan urang aya keperluan jagoan imah bisa aya sasaha bejakeun urang bisa teh eta mengubah keputusanana Tuh. harusna gitu teu meunang kan da aya MOU sagarupa ta urang oge sakirana
cek Allah teu meunang ulah gitu, ulah nyeun keputusan pribadi. Geus bogo ulah-ulah gitu. Minimal kadinya gitu. Minimal naon mencegah nahi mungkar gitu. Teu bisa ngalaksanakeun kahadian ge minimal ulah ngakukeun kagorengan gitu. Beperiheun urang tahajud tara meureun. Salat duha tara. Minimal lah ngurangan lamun baheula resep nginum minuman haram. Dikurangi nepi ka teu henteu kana judi atau kana sagala rupalan garoreng gitu. Geus buku cek kalau ge ulahnya ulah gitu. Urang teh ulah ngelayan gitu da urang mah sebagai hamba. Ulah nyieun aturan sorangan. Terus naon deui tadi teh? Tombak atau alat. Alatnya. Abi di dieu teh bisa bermakna alat. Maksudna urang bisa wae dijadikeun alat ku Allah untuk nyadarkeun batur misalkeun urang tertimpa bencana ajang nyadarkeun batur misalkeun teh supaya areling gitu. Ya misalkeun anu di Jakarta awal tahun kamari karek anyar pesta terus banjir gini. Oh meureun urang teh hiburan teh ulah keterlaluan meureun. Nya anu jeung orang Tasik gitu. Jadi pelajaranana Pas Samit anu benang ku belerang. heeh. Kanu ngelengan. Jadi orang bisa jadi dijadikan alat ajang pengingat batur gitu ku Allah teh ditimpakeun musibah lah naon lah tapi ku Allah dibayar dengan ganjaran gitu teu samana-mana ada sieun mah alat ieu gitu tapi pasti orang tama diberi ganjaran leuwih gitu di mana orang dijadikeun contoh keur batur misalkeun aya nu cilaka nepikeun ka naon gitu dina sirahna tara make helm misalkeun tuh kamari ge baturan urang teu make helm suruh sirahna jadi dua misalkeun da mah nepikeun jadi dua ris teu kudu amit-amit ke siap lamun jadi eueuh Cis aya 2. Lur. siap Kunaon lu? Cek dina. ya jadi alat eta terus naon deui hiji deui Tumbuhan harum. aroma harumnya tumbuhan harum bukan nama aroma nah we nya nu intina mah tah jadi ibadah orang teh mun bisa mah kudu nyengitan batur gitu membawa energi positif contohna kan teu saeutik jelema anu asup Islam gara-gara ngadenge ngaji ngeunaheun di urang kamari adan bisa jadi masalah nah. Di batur mah adan teh bisa jadi media dakwah gitu kan teu saeutik anu kunaon asup Islam cenah urang ketika cicing di Indonesia loba ngadenge adan cai teh naon di teteangan oh adan teh pertanda salat teh naon teangan nebikeun kamu alapna jadi seharusnya gitu kudu nama ibadah urang teh bisa membawa energi positif jang batur gitu kudu bisa ngageterkeun hate batur lamun ibadah urang kakah jadi nyingsieunan atau batu jadi geuleuheun kana agama urang kudu dipertanyakeun ya buat ting salah carana buat ting salah metodena gitu kudu nyalahkeun ka pribadi ulah nyalahkeun ka batur gitu ulah jadi ngarusak kana agama batur gitu menjetkeun tempat ibadah batur raksa heula buat ting metode urang nu salah gitu dalam mun bener mah pasti kereteg hatena bakal aya gitu lamun dibere hidayah ku Allah makan ketika ngadangu nama Allah teh bergetar hatena teh gitu eta salah sahijina abid sebagai aroma harum teh didinya gitu ibadah urang teh kudu nepikeun ka nyengitan agama Islam gitu lamun batur keheuleun atau teungeunaheun atau izin teu naon lah kana ibadah urang kudu dipertanyakeun deui gitu buat ting urang salah gitu maksudnya salah teh tempatna salah waktuna salah metodena salah gitu orang salah oge kan karena pengetahuan orang can kadinya Ai salah mah karena ibadah mah teu salah cuman metodena cara menyampaikanana eta ai ibadahna mah bener gitu Lain tafsiran bisa ieu urangna tafsiran can siap kajian eta gitu ngartikeunana kan bisa orang dengan kajian lain gitu contoh misalkan aya dua orang misalkan urang si age cicing di luar negeri misalkan teh gawe urang si age Islam gitu minoritas tapi ketika orang sholat
misalkan orang nu alus lagi nya orang mah dipuji gitu ini saya mah euy taat beribadah misalkan orang di Skandinaviaan misalkan teu loba ateisan muji saya mah non jelmana alus gitu tapi ibadah non tapi beragama gitu tapi sagema dipika geuleuh si mah bisa jadi eker waktuna rapat penting Takbir. Nya wayahna euy urang mah salat kudu salat tepat waktu gitu. Ari urang mah ada fleksibel sok bereskeun lah pagawean salila teu meleuwihan waktu salat gitu. Sakeun salat lohor dileuwihan sajam jadi jam 1 Sekalipun alus age sabenerna mah ngan teu kudu diomongkeun gitu nya. Ngan henteu berarti carana pendekatanana kuduna urang ibadah teh sebagai media dakwah gitu. Urang bisa profesional kerja tapi urangnya bisa profesional sebagai orang yang bertuhan gitu. Jadi batur teh moal anu boga agama mah gawe ge riweuh ngaganggu kana gawe gitu. Bener ya. Tanya. Ya. Jadi eta mah metode nu salahna lain urangna gitu. Nu salah mah emang metodena gitu. Tara sahijina urang kudu nyengitan teh di dinya gitu kudu poe situasi lah kumaha lah gitu. Kan nyariin balong dina balong tuh Jaya. Ulah kena pengajian takbir akbar arus terus nutup jalan tanpa izin tah eta salah sahijina nya. Terus lanjutkan deh. Langsung karena Memohon kepada Allah harus didahulukan dengan ibadah usaha hukum sebab akibat. Salah satu bentuk ibadah atau usaha untuk mendapatkan pertolongan Allah bisa dengan membantu sesama. Terus memohon inayatullah, pengecualian dari sunatullah. Memohon terhindar dari sesuatu yang seharusnya membahayakan kita. Ieu mah nu tadinya. Jadi tong dibayangkeun bahwa ibadah teh ngan seukur salatnya. Kan orang teh meminta pertolongan ke Allah, memohon gitu, mohon naon we. Aya di keterangan hadis kalau teh kaula mah erek nulungan hamba anu si hamba eta teh sok tutulung ka babaturanana ka sasamana gitu. Jadi saha hiji cara supaya orang ditolong ku Allah teh urang bisa nolong batur gitu. Jadi terkenal. Eta mah tadinya dan terus Usaha teh. Yusi Sasabian Yusis teh. RT5 Oh, ini mantap. kok bisa ke Nabi nuju ngawas itu kok Terkenal. Karena bisa boga stiker urang nu siap tah, Yusis. ya. Mantap. Kan tadi teh nu kahiji ibadah terus doa nuka dua doanya anu kahiji ibadah heula nuka dua doa heula tadi teh ieu teh kan ka contoh nama ti si bawang mah gawe heula karek digaji gitu eta mah asupna kausalitasnya Kausalitas. atau sebab hukum sebab akibat asupna teh atau sunatullah lah mun urang neungeul nya pasti tong aneh mun diteungeuli ku batur gitu Tengah teh apa? aneh. Tong leuwas. tong jawab Mantap, Cili. Cili teh kolong. ieu teh Sunatullah. sunatullah nya sebab akibat Sunatullah. tapi aya deui gitu ku sabab anu boga sunatullahna Allah boga dirumus anu kadua nya ta Inayatullah. inayatullah ieu mah pengecualian Inayah misalkeun kuruna masih teh pimawateun gitu diseripuh gitu menanggu corona nya penyakitna komplikasi Eta barang inaya. tapi menang inayah gitu tah jadi jag-jag deui Panjang umurnya. kuna mah sieu teh pimawateun atuh cilaka tina pesawat terbang sakeun tapi bisa jadi hirup keneh si ieu tah eta inayatullah gitu keluar dari hukum sebab akibat Kodona teh si nah jadi orang memohon kepada Allah teh menta ieu na tah inayatullahna soalna anu boga sunatullahna ge Allah gitu mudah-mudahan ketika orang anu teh nu kuduna anu jadi anu gitu tah siap hidup anu Orang Sundanya. Untung saya teh mau. beda deui tah beda deui tah. Orang yang mana disebutkan mungkin jadi sebenarnya inayahnya. Nya meureunna bahasa malah bebas gitu tepati ieu teh Salah sopan we. sasopan erek nyebut karomah nyebut naon gitu aya we anjing. jadi orang meminta inayatullah gitu supaya
terhindar dari sesuatu yang seharusnya mah negatif jadi positif. Ayo, Pak Brandi. Apa Pak serius Pak senyum. Aku dicabut. Anak kuat tuh, ngayo wae. Tapi lain di niatan arek ngagampangkeun masalahnya ngagampangkeun hukum sebab akibat, tapi saking ku urang apal bahwa anu nyekal sebab akibat teh Allah, urang mentana kadinya gitu. Lain berarti orang ngaremehkeun, kudu nama maot lah kumaha Allah we umpama make helm gitu. Gitu. Orang mah geus mentain aya ieu gitu. Lain kitu nya, ieuna ieu. Terus naon deui? Langsung ke ringkasan tafsir Hidayatul Insan. Oh, kreator insan kumaha cenah?